Laju eta jelema nu ngarasa beunghar teh anu ngarasa beunghar kami mah yang disebut jelema beunghar ongkoh beunghar tapi menang bantuan atoh edan ongkoh jelema beunghar tapi menang bantuan di foto di selfie alhamdulillah menang bantuan eta nu kitu teh jelema miskin lain jelema beunghar dan urang jelema beunghar anu hakiki mah lain jelema beunghar majazi jelema nu asli beunghar mah lamun menang bantuan eta manehna bakal datang deui ka desa bakal datang deui ka Pajaro manehna bakal ngomong kieu Pajaro abdi mah beas boga sawah boga imah aya motor kabeuli wayahna ieu bantuan anu milik abdi pangmikeunkeun ka jalmi nu butuh hentah nu beunghar mah kitu. Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Panitia mohon untuk membawa satu lagi sejadah ke atas panggung. Baik Bapak Ibu, selamat menyaksikan. Ini Bapak Kiai Deban juara aksi 1 Indosiar tahun 2025. Kita doakan mudah-mudahan beliau diberikan kesehatan selalu, amin. Diberikan keberkahan usianya dan yang lebih terpenting beliau ini masih jomblo Pak Kiai. Manawi Pak Kiai Sodik di pondok aya santriwati kalau resan ya masih jomblo kayaknya. Maka Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun awi, daun gedang ngalana diparetikan, manawi masih harudang sorana rada tarikan. Nu ngajawab salam mudah-mudahan sing babari milikna, babari rizkina, babari maotna. Ece ulah seri ece hayang babari maot hayang hese pae. Nah atuh kalaka seri nupang tarikna pisan ngajawab salam insyaallah didoakeun uih ti dieu sing kabayar hutang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah tararik ngajawab salamna berarti urang dia garede tanagana. Alhamdulillahilladzi aujabal khitan wassalatu wassalamu ala rasulil manan Sayyidina wa maulana wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawil huda wat tuqa wal itmam. Amma ba'du faqala Allah ta'ala a'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Thumma awhayna ilaika anittabi' millata Ibrahim hanifa. Wa qala nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ma nahala walidun waladan khairan lahu min adabin hasanin. Wa qala sahibul hikam Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari
an'ama alaika awalan bil ijadi wathanian bitawalim dadi. Sagroning puji anu janten panghias ati eta tetep kagungan Rabbul Izzati. Sholawat miwassalam mugi ngocor ngagolontor kapanutan alam nyatana Kangjeng Nabi Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala rasulillah wa alihil athhar ala rasulillah wa ashabihil akhyar. Allah ya Nabi salam, ya Rasul ya Habib, salawatullah alaika anta syamsun anta nurun anta isiru antal misbahu suduri. Salam alaika ya Rasul, salam ya Habib, salam salawatullah alaika marhaban marhaban ya nural aini marhaban marhaban jaddal husaini marhaban ya nural aini marhaban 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 jadal husaini. Allah marhaban marhaban maosna marhaban ya nurul aini. Kawitna lafad idofat diadegeun tina mudhof ileh nurun sareng ain. Cek mubtada, cek kiai, cek ahli alat upami gedamel idofat ayah taro baina alif lam wa tanwin, dipilih bade ngangge alif lam atanapi tanwin, bade nurul aini atawa nuru ainin. Nukiatna nurul aini nganggo alif lam, sabab alif lam bagian tina ma'rifat al harfu tarifin awlamin faqat saur kitab alfiyahna. Teras kalebetan ku huruf iya teh salah sawios huruf nida tinu 5 jadi mudana mudhof macana ya nurul aini. Marhaban ya nurul aini. Dina marhabana marhaban kudu sing jelas tong marhaban. Maraban ti mana maraban majauh ti dituna maraban nama eta budak santri nalal amil lieur teu katalar dibukakeun jandela kobong teras aya nu liwat maraban hayam kuhuut maraban embe kujukut maraban bebek kututut maraban emak kukan. Astagfirullahalazim kukanya ayo jol kadinya sajauh-jauh. Maraban emak mah ini mah kukanya maksudna teh lain ku eta. Hadratal mukarram
anu sangat tepi kahormat ku pribados tur sangat diteda doana kersana Abah Haji pimpinan Pondok Pesantren Darul Ibtida, Bapak Ketua MUI Kecamatan Panggarangan, Bapak Ketua DKM Masjid Jami Al-Ittihad Kampung Cisiih, alladzi lam yuzkar ismuhum ta'ziman wa takriman wa tasyarufan bi ulumih. Urang doakeun ibu-ibu, bapak-bapak nu hadir, urang doakeun mudah-mudahan Abah Haji, Ketua MUI, Ketua DKM, guru-guru urang sadayana sing paos yuswana jembar rizkina. Sabab kiai pupus hiji sesah gentosna, sarjana pae hiji loba gantina. Bener teh? Pribados sanajan ayeuna di Bandung, alhamdulillah ngaos ka daerah dieu, masantren ka daerah dieu, kantos masantren di 3 tempat. Pertama di Bayah, beres di Bayah ngalih ka Citepuseun, almarhum almaghfurlah Abah Haji Salman. Di Citepuseun pribados ngaos ka Gunung Buleud, ka dieu jalan lagi tah di Tukotong. Anu jalanna rada bagus eta Bu. Eta nu kitu disebutna jalan Siratal Mustaqim. Naon sababna? Loba istighfar lamun ka Gunung Buleud mah. Aya gajugan astagfirullah. Aya gajugan subhanallah. Aya gajugan masyaallah. Aya geus amak-amak teh bagong. Geus kaceplosan nama amak teh. Alhamdulillah ngaos ka bere dia. Jadi kiai mah lamun pupus hiji sesah gentosna, tapi sarjana mah lamun pae hiji loba gantina. Laresnya? Urang boga anak urang teu daek sakola, kadang-kadang ku bapana ku indungna di jurung-jurung kita sakola, tapi anak urang teu daek ngaji, kadang-kadang urang adiara rantep urang sadayana. Kadang-kadang cik abdi kadang-kadang teu kabehan. Teu kabehan kitu mah tak kade. Titip pribados mah ngaos di mana-mana ge sok titip heula. Lamun urang gaduh artos ngayakeun Rajaban, ngayakeun Muharaman, ngayakeun Muludan, teu sawios ngamulyakeun kiai ti jauh, teu sawios ngondang mubalik ti jauh, ngan syaratna ulah sok mopohokeun kiai setempat. Ieu mapan ai kiai ti jauh dimulyakeun, balikna diberkatan, ai kiai setempat cara munut bete dibere waktu-waktu acan. Matak pribados bunga, ieu Kang Dede Elon anu hajat tadi di kawitan acara dipimpin ku Abah Haji, itulah sebagai penghargaan kepada kiai setempat. Naon sababna? Lamun dinisbatkeun kadaharan kiai setempat mah, Abah Haji mah, Ketua MUI mah di dieu, sadayana oge makanan pokok pribados mah sekedar ganjal, makanan pokok teh beas, abdi mah ibarat roti, ari urang dieu makanan pokona beas atawa roti. Naon Bu? Sangu. Bener sangu, ngan pedah sangu nu di dahar ku urang teh mimitina tina piring yeuh. Manya dahar tina beas. Sangu urang mah tina ai ibu dahar sok dina piring tara. Tara na piring nama sangu na ibu mana kursi. Na samak, na amparan, atuh ibu na piring mah segede kumaha piringna pugu bararadag awakna ge. Mah piring lagi segede-gede kieu meureunna tah. Jadi ibu mah ulah na piringnya punya bisi parepeusnya. Awas kenging ulah balik ti jauh sae, Muludan Rajaban sae ngan omat, lamun kiai ti jauh balikna sok diberkatan, kiai nu deukeut oge wayahna berkatan. Pan eta cek hate kiai cocok amat nu balik cenah. Ai pribados ngomong kitu, der be kiai dibere berkat kuat 5 dus, ai dibukakeun kalapa jeung cau, Allahu Akbar ya Karim. Ngabadag di kiai nu kitu mah. Anu salajengna Bapak aparatur pemerintah, alhamdulillah hadir di tengah-tengah kita yang terhormat Bapak Kapolsek Kecamatan Panggarangan, Bapak Dan Ramil Kecamatan Panggarangan, Bapak Kepala Desa Situregen. Biasa we tong malotot atuh. Situregen biasa we atuh. Hoda dengaranna ge jelema atuh heula. Bapak Kepala Desa Situregennya punya Situregen. Siturgen anu ku pribados ti kahormat Ketua Paguyuban Warga RT Bapak Hendri, ibu-ibu jamaah majelis taklim anu sami-sami hadir, urang ngadoa mudah-mudahan pamarentah urang
pamimpin-pamimpin urang, pajabat-pajabat urang sing jadi pajabat anu araradil. Lamun aya bantuan ka Cisiih, lamun aya bantuan ka Situregen, kabeh kudu kabagian. Lamun teu kabeh kabagian, minimal bantuan anu datang ka urang tepat sasaran, ulah dugikeun ka jalan gede di Batuan, jalan leutik di Gedean. Nu gede sok menang bantuan, nu leutik mah najis teu kabagian. Tah nu kaprok teu kabagian. Tapi kan kat boro-boro urang tukang fotokopi geus boseun mah fotokopi KTP urang. Ngan hayu bae di fotokopi TPK lecak ai bantuan teu meunang-meunang. Datang bae teh bantuan ka urang, pan anu jadi korban saha? RT jeung RW. Kumaha anu jadi korban RT jeung RW? Lamun kabeneran dulur RT jeung dulur RW meunang bantuan. Pan urang teh nyengsol huntu jeding biwir. Cek urang teh bade ngomong kieu, mun dulurna we nu meunang teh cenah. Padahal RT mah teu nyahonna naon, RW teu nyahonna naon, kepala desa teu nyahonna naon. Ieu mah supaya didengekeun, supaya datang ka pusat ka ditu, bantuan mesti tepat sasaran, ulah dugikeun ai nu imahna gedong, nu boga motor, nu boga taneuh, nu boga sawah menang bantuan, ai jelema nu kokoros teu kabagian. Laju eta jelema nu ngarasa beunghar teh, anu ngarasa beunghar, kami mah yang disebut jelema beunghar. Ongkoh beunghar tapi menang bantuan atoh edan. Ongkoh jelema beunghar tapi menang bantuan di foto di selfie, alhamdulillah menang bantuan. Eta nu kitu teh jelema miskin lain jelema beunghar. Da urang jelema beunghar anu hakiki mah lain jelema beunghar majazi, jelema nu asli beunghar mah lamun menang bantuan eta manehna bakal datang deui ka desa, bakal datang deui ka Pajaro, manehna bakal ngomong kieu, Pajaro abdi mah beas boga, sawah boga, imah aya, motor kabeuli, wayahna ieu bantuan anu milik abdi pangmikeunkeun ka jalmi nu butuh hentah nu beunghar mah kitu. Moal aya di dieu nu kitu moal. Tuh kabeh ge ciceremed hayang bantuan. Betak singkade ibu sadayana kolot baheula mah lamun rek mencit kebo sok dijarampean kolot baheula mah. Tuh kahwe lawat peuh ditu katonggo. Enan? Salah wae nya. Atuh salah saeutik makeun bae, Bu. Ini poporongos. Lawat. Dona salakina lagi dicari kanan bae nya. Salakina dibawa ka mantri ka Encep, dipariksa ku Encep, ja ieu mah panyakitan. Dibawa ka malingping jauh panyakitan, dibawa ka bunut dirongsen horenganan pamajikan keun molototan. Rungka di situ boga salak boga pamajikan doang gitu. Tuh ka daerah-daerah tonggoh mah lamun rek mencit kebo teu sageresel-gereselna, lamun rek mencit ayam teu sageresel-gereselna, diparancahan heula. Begitu ditanya kunaon Pak diparancahan heula? Bisi kulonglongan cenah, bisi ku pajajaran. Kolot bae lah marah rapik, coba di Cisiih di kota geus teu percaya kana longlongan, memang dipencit nage teu make basmalah, teu make parancah jeung sagala rupa, memang longlongan mah eueuh ngan bea kulenglengan. Ayo longlongan mah geus eueuh ngan lenglengan eta dinu hajat teh geunana, namun urang mencit hayam pan nu hajat mencit hayam sakintal, datang dagingna mah 70 kilo. Ka mana sesana atuh dihanapeun terapal biru. Diwadahan karena plastik berep atau plastik hideung, balik lagi ke ditu kajarian bari ngiwit be tanu kitu lenglengan ngaranna. Mudah-mudahan di urang mah teu aya nu kitu nya. Abdi mah yakin katingali ibu belah dieu, nu belah dieu yakin di dieu mah moal aya nu kitu. Moal aya nu ngaku. Jadi sekali deui urang doakeun pamarentah sing jadi pamarentah anu adil. Ibu bapak hadirin rahimakumullah, nembe kakantun ku pribados anu sangat dipikahormat mubalig anu tipayun kersana Kiai Ridwan anu sumpingna ti Tangerang, pengatur waktos pemindah acara pangarsapun guru Ustadz Fauji anu sangat dipikahormat ku pribados, dua kakak pribados, dua mantri bu dipayun teh aya Encep sareng Antoy. Ieu mantri sengaja dicanda ka dieu sabab apaleun minggu kamari abi beres ceramah langsung dibawa ke rumah sakit. Kunaon atuh gering, kunaon cenah. Kunaon abi teh gering. Astagfirullahalazim. Ibu saha namina? Beres sileget teureup ku aing. Gelo-gelo dari dia.
naon cenah teh kieu nyaho silegeterep eta si neneng di Indosiar mun teu ku silegeterep moal kitu. Oh benernya cenah. Ibu sok nonton aksi tara. Terangkan neneng. Bu, neneng teh ya agamana Islam ngan kepercayaanna beda jeung urang. Pan kepercayaan teh loba-loba. Lamun nyaritakeun akidah disebutna firqah. Aya disebutna Ahlus Sunnah wal Jamaah doang urang. Imamna Imam Asy'ari jeung Imam Al-Maturidi. Aya Ahlus Sunnah wal Jamaah, aya Syiah, aya Mu'tazilah, ada aya Qadariyah, aya Khawarij jeung sajabina. Lamun aliran fikih eta mangan opat disebutna mazhab Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali, Imam Hanafi. Lamun thariqah ilmu tasawuf lahirna thariqah Qadariyah, Naqsabandiyah, Idrisiyah, Tijaniyah, Satoriyah jeung sajabina. Tah teh neneng mah rada teu percayaeun kana bab curig. Cek anjeunna teh saya mah orang modern udah tidak percaya lagi sama setan-setan begitu, itu mah mustahil cek manehna teh. Ai barang ngomong kitu maneh hayang pipis asup ke kamar mandi, begitu asup ke kamar mandi nempop jalema buukna panjang ngagapuh tepikeun kana lantai di kamar mandi teh. Ai geus parang kitu dina awakna aya stepak jalema siga urut nyabakan padahal mah urut nyabakan diga bariru dina awakna teh kitu. Ti payun tos dicarioskeun anjeunna mah rada teu percayaeun kana kitu. Akhirna jalmi-jalmi nu hadir di dinya kabeh rarewas, kabeh kaget, anjeunna biasa-biasa bae, ai pas ningali wujud anu sapertos kitu, anjeunna rada reuwas. Diteleponlah peribados. Kunaon eta Indosiar nelpon abdi, doangna beungeut dukun doangna. Cenah kieu bahasana, Kang Deban, bisa ngusir setan enggak? Laju cek peribados, emang ada setan? Ada. Ih, cik aing atuh aya mah teu usir. Jabi mah teu bisa nempoih kanu kitu. Ongkoh aya tapi teu bisa ngusir. Ada cenah di sini. Datang peribados ka ditu, pas datang ka ditu jelema geus kaguntul. Beungeut geus teu ngarupa, akhirna mah peribados nyuwunkeun cai ka panitia sadayana kanya. Lain mah praktek ieu ngadoakeun. Set datang ka dinya pangajampekeun cenah pangarukiahkeun dibacakeun ku peribados jampena lain jampe rukiah jampena lain jampe kasantap jampena silegeterep dulu tutang buk aing galing mulintang dijejet dijen bacang gasang muntang-muntang bikang jeung bujang ngagorolong kana tonggong ngagereling kana cangkeng ngaram payak kana tak-tak ngaram puyuk kana punduk asian aing silegeterep mangka welas maka asih-asih ka badang aing inum geus ngajampe pan kiai cenah nginum atuh aya lagi cai doang ieu batak yang balik ke Cilograng cik urang Cilograng kunaon ka cenah kieu bae atuh luang buyur aing dibere ge cai doang oh nu dihandap segala aya segala enak bari cai lagi cai bodas ai cai bodas mah cai paling murah murni naon cai murah gitu cai jam-jam nah buka aqua merek lagi iya cai aqua cai larutan lamun kadenge ku urang iya bisa ngomong ieu kunaon sabab teu kadenge ku urang sabab urang kalangan ku dosa-dosa urang lamun kadenge mau ke ibu sadayana tiasa nyarios ieu cai bu bejakeun tong ngomong cai jiga kumaha cek cai sanesek abi cek cai kopi di manakah kini jangan kau sembunyi tampakkanlah diri kopi di manakah kini jangan kau sembunyi tampakkanlah diri lamun artis nu nyawer kaelon kuat nyawer mun artis nu nyanyi mah barang kiai benu nyanyi tapi gerak nan gerong bikin sapat kalau kecengit bisa sedian gitu ibu hadirin rahimakumullah jadi urang mah ibu hadirin rahimakumullah aliran Ahlus Sunnah wal Jamaah tadi kiai tipayun parantos ngadugikeun ceramah nu sakitu jelasna nu sakitu ecesna peribados mah sekedar taukid sekedar silaturahmi ka urang dieu mantak ngajina ge moal lila urang singkat cepat tepat padat akurat melekat tong hilap wih ti dieu nyandak
Astagfirullahaladzim. Singkat, cepat, tepat, padat, akurat, melekat, tong hilap uih ti dieu nyandak ilmu numan faat ngan lamun aya berkat heg canda ku ibu abdi mah teu peryogi berkat sebab transaksinya langsung dengan Allah melakukan komunikasi transendental ngaji sajam balik ngaji pasti menang amal gitu aing nangtung geura ieu sih amplop suudon bae jeung naon amplop jalo babeulian di warung amplop malah babeulian di warung di Indomart di Alfamart teu butuh amplop butuh oge doa gitu pan abina teu damang doakeun sing damang deui tanu katilu mah karak lamun ngaji geus meunang amal loba nu ngaduakeun nu katilu mah sok loba dulur gitu kono duit wae kono duit ieu ieu doangna nu ngomong-ngomong duit bae Bang Emok doangna ieu batur mah upacara poe Senin make seragam merah putih ieu mah upacara poe Salasa jeung poe Rebo bari ara remok di dapur memeh upacara nyanyi heula Garuda Pancasila geus kitu teh saya berjanji aya di dieu nu kitu nu mana jelema nu mana eta da katempo si ibu cenah kiai sok kitu cenah astagfirullahalazim geuning apal geuning nyaho yeuh likuli syai'in alamatun eta tetep pikeun saban-saban perkara aya cirina ayeuna ibu anu sok make tiung jeung nu tara make tiung da katempo nu tara make tiung mah nyengsol tong diomekeun aja kanyahoan nyengsol antepkeun geun bae astong diomekeun kopan apaan nyaho cenah di dieu aya Bang Emok atuh nyaho jak kabeh aya cina mentakan nempo jelema mah hukum fikih mah bahasa lagi pahkum bidzawahir hukumana luarna doang ulah wakakana jerona doang ibu rek nganyahokeun jalema mangga mani sakit hatinya aya mobil liwat ditempokeun aya aing dicuekeun astagfirullahaladzim Gusti Agung ibu hampuranya bahasana uang aingnya aib bahasa cisiih mah kaditu kamaling pingga ditu abdi keur Abah Haji Salman bahasana kula urang dia mah kaditukeun kula aya urang Cilograng mah kaditu bahasana uang aing kaditu eta teh bahasa sapopoe disebutna bahasa loma hampura lamun abdi nyariosna make uang aing dari Jawa Barat mah aing bahasana jarang nu aya teu apaleun kula likuli qaumin yatakallamuna bistilahihim setiap kaum setiap daerah nyaritana ku bahasa masing-masing di Malingping mah bahasana lemes atuh di dieu mah kadaharna keju deket ka pasar abi mah kejo hese gitu nyebunya uyan deui ibu sadayana dugikeun ka mana tadi Bang Emok jadi ningali jelema mah pahkum bidzahir tingali luarna heula jelema boga duit jeung jelema teu boga duit tong diilihkan kantongna tina leumpang lagi geus beda jelema anu boga duit leumpangna santai tapi pasti jelema teu boga duit atuh sagara disepak aya cangkang ale-ale leak aya cangkang aqua sepak ucing keur liwat kot ngek disepak ucing pepalentikan kabaturana pan cenah sia mah pepalentikan pugu aing disepak cenah kurang cisih ai kitu doangna mah teu boga duit cenah jadi awas bu sadayana saur kitab Fathul Mu'in saur Syekh Muhammad Abu Bakar Sato dina kitab I'anatul Talibin ngutip hadis ti Kangjeng Nabi kullu qardin jaro naf'an fahuwa riba saban-saban hutang pihutang anu narik-narik kana manfaat hukumna riba matakan tebihan bangke-bangke nya kade bangke liling kade ulah kanyeum kanu kitu ka mana atuh nginyeumna nu aman mah kami toha kumaha mun teu mere tuker tamah jeung kulkas metak naon puguh hiji-hiji lah tuh bohong eta mah lalagaan kade ulah ditukerkeun jadi kitu ibu hadirin rahimakumullah abdi mah moal patos lami teuing urang waktosan bae dugikeun katabuh 11 nya bunya jadi sajam da isuk dangukeun heula ke heula ieu ke heula cok hayang nanya heula lamun tepi ka subuh siap teu bener siap hebat berarti urang Cisih mah jelema tukang ngawadul ngaji naon tepi ka subuh enjing oge pendak deui sareng abdi di kecamatan jadi
enjing urang ngaji deui di kecamatan ayeuna sampai jam 11 bae supaya tong lami teuing naon sababna lamun lewati jam 11 lewati sajam karunya Kakang Elon sabab belum ti sajam mah 40% di gaji pokok lembur urusana. Ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah, alhamdulillah bingah amar watta suta sanajan saumur hirup Kang Elon abdi nembean ngaos dina panggung anu saluhur kieu pot luas memeh ka dieu pot aya pepetasan heula sugan teh rudal Iran jaker perang ini Iran jeung Israel pot dup untuk jantung untuk itu pot luas jantung astagfirullahaladzim gitu ai pas naik ka dieu i panggung jeung tukang ngaji teh jeung dangdut ieu luhur amat inya doang nama jeung dangdut ieu doang nama tong dibejakeun sabab peuting kamari ngaji di Cijengkol ngaji di Cikondang ngaos di Cilograng panggungna doang kieu mikna berat ai pasti terus ke Peribados dan kitu ieu beres dangdutan mohon cenah kaji oh padang sarua jeung di dieu Allahumma ya karim. Ibu bapak hadirin rahimakumullah ka dieu mah jalanna ti jalan raya deukeut mingon kamari mah diondang kahiji kampung ngaranna Lembur pada Suka di daerah Cianjur dina maps 4 jam pas ditincak ternyata 8 jam naon sababna jalana goreng jalana butut ai pas datang ka nu hajatna ai sugan teh di deukeut lemur eta nu hajat ngan sorangan horeng nu hajatna duaan abdi salah ka nu hajat jangus capek awak geus capek kadenge sora mik cek Peribados ngomong ke budak santri dak deket deui geura sing rada gancang mau mobilna budak rada gancang ai pas di deketan dah ieu mah suara gendang doang nu jaipongan ai diteangkeun ka ditu ibu sadayana ternyata eta mah lain anu hajat ngondang Peribados keur jaipongan laguna ge inget keneh tepikeun ka ayeuna sabab pas kadenge kitu kaca dibuka horenganan keur lagu Duriat Menang Akalan ai pas dibukakeun eta panto gorewok ka ditu mun dipikir nyoreang mangsa katukang sok ngagebeg jeung bari seri sorangan jeung bari seri sorangan Bapak Hajat anu bager Duriat Bapak Elon Ibu Tini Menang Akalan eta mah pas nyanyi kieu disobang jelek mah kahareup ai sugan terek naon bae urang nyawer di batur mah ieu mah wallah sanes nyuhunkeun ka dieu sanes nyuhunkeun ka nu hajat abdi mah nyarioskeun di batur mah kitu ngan ieu mah lain ngomongkeun kana hajat lain menta lain nyarioskeun di batur mah kitu ngan lamun hirup mungun pi omongan batur kudu akur jeung batur ya Allah ya Rabbana ya Karim alhamdulillah tiasa silaturahmi sareng ibu-ibu sareng bapak-bapak sadayana dina waktos ayeuna ieu teh aya kajabi kudrat iradat Allah Subhanahu wa taala urang sadayana kumpul di dieu mudah-mudahan jaga ku Allah Subhanahu wa taala urang dikumpulkeun di surgana Allah amin ya rabbal alamin teu aya kajabi sahibul hajat Kang Dede Elon Ibu Tini Suhartini ngulem urang sadayana hoyong didedel doa hoyong dijurung doa kanggo urang kalih anu disepitan mudah-mudahan sing janten jalmi anu soleh nu hadirna jamaah seueuran nu hadirna jalmi-jalmi soleh doa nage ku Allah Subhanahu wa taala insyaallah bakal dikabulkeun eta mah lamun didoakeun ku urang ku bapak-bapak jeung ibu-ibu anu saroleh tur solehah doana jes langsung ka langit doana ge dikabulkeun tapi lamun anu ngadoakeun bari mukakeun aurat bari teu pararugu bari garoroyang eta mah teu datang teu doana ge ka ditu ceuk urang teh mudah-mudahan sebelum lagu selanjutnya mari kita doakan mudah-mudahan anak yang disunatan ini menjadi anak yang baik. Lagu selanjutnya Kamelia cenah. Ta doa lagi karak kadinya tak kanak-kanak abal kuaturun deui ka handap.
karakir ware kaluhur, sungguh takkan kubiarkan orang lain menjamahmu. Aduh anak itu turun dari kehandap. Tapi didoakan ku ibu, didoakan ku bapak nu soleh, insyaallah ieu murang kalih nu disepitan namina teh Azril Rahandika Al-Farik. Hade ngaranna ge Azril Rahandika Al-Farik. Alus ngaranna ge. Tak kitu turutan. Lamun boga budak kolot baheula masuk ditanyakeun ka kiai. Ai budak ayeuna sarorombong. Nah cenah teu kudu nanyakeun ka kiai, jak kami ge maca Quran osok, maca Quran bisa, anak kami ge sarua tina Quran. Saha kang ngaranna? Jahannam cenah. Ngaran anak Jahannam. Aju aya deui jelema. Anak kami ge sarua cenah tina Quran, ngan kami mah telok nanya ka kiai, jak kami ge sok maca surat Yasin. Saha bu anakna? Syaiton cenah. Atuh eta mah rumah tanggana kasurupan baja anakna ge setan dia. Metak nanyakeun ka kiai Azril Rahandika Al-Farik. Alus Azril teh hartina sesuatu yang mendalam, Al-Farik hartina pembeda. Jadi alus ieu mah kadang-kadang jelema teh sok nuturkeun kana panglahiran, boga anak lahirna beres asar inungna poe Rebo, bapana poe Jumaah, anakna sarboah. Asar Rebo Jumaah. Mending anu kitu mah budak ayeuna geus dialuskeun ku kiai ngaranna Abu Bakar di Gararanti. Mung cenah aing mah jata mengaran baheula hayang nurutan zaman ayeuna, hayang nurutan artis. Lamun anak aya artis karena Leslar, Lesti jeung Bilar. Heuh mendingan kene kumaha lamun inung, lamun bapana Abbas inungna Engkom Baskom tuh. Anakna ge inungna Mumun, bapana Iding, anakna jadi astagfirullahalazim jadi jelema tuh. Matakan singkat ditanyakeun. Urang teh keur ngayakeun acara walimatul khitan tos dibahas ku Kiai Tipayun. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, pribados mahnya sebagai sebatas taukid lafdi naukidan tina mubalik anu pertama. Tadi hiji anjeuna Soibul Hajat ngayakeun acara penting ayeuna teh keur syukuran atas nikmat nu dipasikeun ku Allah. Mudah-mudahan segala rupina nu dikaluarkeun ku Soibul Hajat sing dibalas langkung sae ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kesyukuran naon sababna jalmi di alam dunia kudu syukur ke Allah Subhanahu wa taala. Sabab urang sadayana diciptakeun ku Allah teh tina taneuh. Beres tina taneuh tina saripati-saripati taneuh. Dawuhan Allah dina Al-Qur'an, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Ibu lamun aya nu maca Quran jawabna naon? Allah. Ulah kalaka moloho. Ya, jawab naon? Jawabna makanan nasi wajaatil qulub. Tong di Allah handalain Quran. Eta mah makanan nasi ngadahar sangu, wajaatil qulub jeung jaat menang ngulub teu nitah di Allahan eta mah dalain Quran. Cek Allah teh walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Walaqad jeung teman-teman khalaqna geus nyiptakeun kaula agung cek Gusti Allah. Cek ahli tafsir mah nu kitu disebutna mu'adzam li nafsi domira make nahnu balikna kana Allah kana kaula. Kaula cek Allah anu agung geus nyiptakeun jalema min sulalatin min tin. Kabeh ge tina taneuh, ibu-ibu tina taneuh, bapak-bapak tina taneuh, abdi tina taneuh, kenteng tina taneuh, ibu jeung kenteng eta ari lancot. Sarua urang tina taneuh kabeh ge. Matak jelema mah loba nu meyuni taneuh hirupna. Lamun dicisiih aya jelema jeung tatangga akur, jeung dulur akur, jeung kiai akur, jeung pamarentah akur, jeung polisi akur, jeung dan ramil akur, eta mah jelema diciptakeunna tina tanah suci. Aya deui dicisiih jelema ngan balanja bae balanja jeung COD eta mah tina taneuh abang. Diciptakeunna. Aya deui jelema jeung kiai teu akur, jeung tetangga teu akur, jeung dulur teu akur, eta mah tina taneuh sengketa. Teu akur wae. Aya jelema teu meunang eleh, lamun ngomong hayang meunang sorangan eta mah tina taneuh liat. Lamun aya jelema karak bageuna pabeungeutna geus pisieun eta mah tina taneuh kuburan. Miuni taneuh, tina taneuh dipelak urang tatangkalan
jadi buah-buahan, jadi pare, jadi jeruk jeung sajabana, saripati-saripatina di dahar ku bapak-bapak, tina bapak-bapak mengeluarkan nutfah, tina nutfah Allah nyiptakeun urang sadayana teu saalit jalma anu miyuni buah-buahan. Lamun aya jalma boga duit senyum, teu boga duit senyum, jeung tatangga senyum, eta mah didambalna tina jeruk anu amis. Kumaha cenah Kang lamun di Cisiih aya jalma nu gede hitut eta mah tina huwi Cilembu. Kumaha lamun urang dieu jelmana sombong tara daek nanya, lamun leumpang sok lurus pae tara daek tuang tong ka babaturan ka baraya, nu kitu mah tina sampe. Ngaranan si sampe ku ibu ngaranna. Beres kitu walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin tsumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Geus kitu Allah Subhanahu wa taala ngajadikeun nutfah, ngajadikeun cek bahasa santri mah cai mani, cek bahasa budak mahasiswa mah bahasa sekolah biologi mah sperma, cek bahasa Inggris mah cipejuh. Eta mah Inggris Cisiih doang tah. Hina kitu hina, mana buktosna hina ibu? Yuk ibu orang mana? Cisiih. Urang Cisiih kan itu Cipinang lin. Urang Cisiih isuk-isuk ka Cipinang. Cek ibu teh dina ember aya naonna aya endog, eusina 3 kilo. Ibu dagang ka Cipinang cek ibu. Endog di batur masa kilo 20.000, di kami mangan 10.000 sabab keur diskon, kira-kira laku moal. Laku. Ibu dagang deui ka Cipinang, mau dina ember ngawadahan cai mani eusina teh 1 kilo. Ibu dagang kan itu cek ibu, cai mani aya nu meuli moal. Teu laku. Tapi dina ayat sejen Allah siga-siga ayat teh ta'arud. Ongkoh urang tina makhluk anu hina, tapi dina ayat anu sejen siga kontradiktif ta'arud teh. Padukdak cek urang mah. Tapi Allah nyiptakeun urang teh biasa ditakwim dina bentuk anu pangsae-saena, ternyata yang terbaik bukan mukanya, yang terbaik bukan wajahnya, yang cantik bukan wajahnya, yang tampan bukan wajahnya. Apa? Sesuatu yang Allah berikan dan Allah tidak berikan kepada makhluk lain. Apa? Akal. Urang mah jelema boga ieu tanu mahalna mah teu boga akal. Ngan kade disagedegeun akal aya takdir ti Allah Subhanahu wa taala. Takdir urang, akal urang ulah matak ngelehkeun kana takdir Allah. Sabab cik Ibnu Athaillah sawabikul himam la tahriku aswarul aqdar. Cita-cita jelema anu hebat moal bisa ngelehkeun kana benteng takdir Allah. Punten Bu, di abdi mah sok aya jalma nu ngomong kieu. Aya jalmi nikah nyabrang pulau ka daerah Lampung, Palembang, kalau itu nyabrang pulau. Laju pas kawin ka jelema anu biasa-biasa bae, kumaha ngomongna ibu-ibu? Bagong nu kitu madak di aing ge loba cenah. Aya di dieu sok ngomong kitu. Bagur aing ka jauh-jauh nu kitu mah di dieu ngebadag begini ge. Astagfirullahalazim. Aya deui jelema nya bager, nya soleh, nya kasep, nya sarjana, nya santri. Ai barang geus kitu kawin ka jelema nu biasa-biasa bae. Kumaha ngomongna? Bagur yeuh. Mane di hook asana kami mah hook cenah. Ai kitu kunaon? Atuh aya tanya kasep nya ganteng nya santri sarjana ai celeketek cenah. Astagfirullahalazim. Ai celeketek ngomongna. Aya di dieu bahasa celeketek. Asok ngomong gitu. Ai celeketek cenah. Celeketek mah cek urang mah naon celeketek teh nya? What is the meaning celeketek? Naon coba celeketek bahasa Indonesia na? Naon Kak? Kecelek, naon cenah? Ha? Iya hal sepele tapi lamun dibahasakeun naon nya? Tiba-tiba. Geus pokona mah hese belah aing. Da teu kabeh bahasa Sunda bisa dibahasa Indonesiakeun. Sok ibu, lamun bisa ngabahasa Indonesiakeun diberi duit kabeh 100.000. Beneran nih mah. Ya. Bahasa Indonesiakeun. Abdi lempang kabalong teras ngusep nyut giriwil. Sok nyut giriwil bahasa Indonesia naon? Hah? Ya apa coba dapat ikan memenang lauk bahasa Indonesia na. Ieu mah nyut giriwil sok bahasa Indonesia naon? Nyangkut menyangkut atuh. Komo balama epan usep cacing kalung disantok ku lele buntung nyed tak sampai ngusep tah nyed gitu tah aya di dieu nu sok ngusep
Aya nu pagawe dengan ngusep aya. Oh, Gusti Agung kadenya lamun resep ngusep mah lamun anu resep ngusepkeun bae ngusep ngan kudu ngawanci, wanci ngusep-ngusep, wanci salat-salat, wanci usaha-usaha, ulah sapopoe pagawe ngusep bae. Naon sababna? Jelema tukang ngusep mah moal maju-maju, atuh lamun maju mah ngagujubar. Karep dong jelema nu tandur, kadenya nyebunya. Tapi orang kudu diajar ka jelema nu ngusep. Naon sababna? Tukang ngusep mah jelema nu pang fokus-fokusna di alam dunia. Santri malah mun ngalogat kita bisa keneh sare. Kiai na diharap ngablak-blak al kalamu utawi aran kalam iku huwa utawi ya kalam iku lafdhu lapad al murakabu kang den susun-susun al mupidu kang aweh paedah bil wadi kalawan bahasa Arab. Wa aksamulan utawi dumdumane kalam kiai makan ngobrol diharap santri mah bisa tungkul bisa sare. Budak sakola masih bisa sare tapi tukang ngusep ya Allah karim. Khusuna teh nyekel jejer. Batur hujan nu gelo lamun hujan ngiyuhan lamun panas ngiyuhan nu ngusep lamun hujan hujanan. Lamun panas papanasan eta lamun geus tibangalungkeun jejer pang mata teh mata kana ku kumul kuat mesti bisa ngalieu ka gigir ieu eta ditanya ku batur mang keur naon ngusep teu ngalieu tentara ge ngalieu dan ramil polisi ge ngalieu tukang ngusep henteu ngusep tah disebutna jelema fokus eta Bu. Jadi lamun ibu boga salah kitu tukang ngusep kudu alhamdulillah sabab nu kitu teh jelema farokus. Kumaha cenah mun teu bebenangan rasiko eta mah cenah. Mun teu bebenangan mah naon? Rasiko. Ibu hadirin makubullah. Ieu teh keur syukuran di khitan kunaon urang syukur sabab urang hina boga akal. Akal urang ulah dielehkeun, ulah matak ngelehkeun kana takdir Gusti Allah. Ulah aya deui punten dicisiih bahasa celeketek. Ulah aya deui. Kumaha lamun jelema meuli jeruk anu hasem, kumaha lamun ece meuli jeruk hasem ngomongna. Aing hasem-hasem teuing, ongkoh dipoyok tapi dilebok. Ja buktina mah eta jeruk nu hasem beak. Laju geus rek beak teh balik deui ka pasar Cisiih ngambek ka tukang jeruk. Mang, sing bener dagang cenah, cik tukang jeruk kunaon kitu. Eta jeruk bieu hasem kabeh. Cik tukang jeruk sabaraha meulina 1 kilo, sia mah 1 kilo, aing mah 2 karanjang cik tukang jeruk. Hasem kabeh. Jadi lamun urang ngomongkeun jeruk hasem eta teh kaya-kaya urang ngomong Allah teu bisa nyiptakeun jeruk anu amis. Mantak cek kitab Sulamut Taufik, cek salahna kitab Is'al Dorofek. Jelema nu kitu disebutna murtad qauli wajib syahadat harita keneh. Kudu syahadat deui. Jadi awas kade urang makhluk hina. Tina hina urang diangkat derajat ku Gusti Allah sabab naon diangkat derajat sabab urang dibere fadl, dibere karunia ngaranna akal. Keur mikir. Ahli mantik menyebutnya al-insan hayawanun natiqa. Manusia teh jalma hewan sato anu bisa mikir. Maka lamun dina kahirupan urang sapopoe dina kahirupan urang sadidinten selalu bersyukur karena nikmat nu dibikeun ku Gusti Allah. Insyaallah urang sadayana bakal hidup bahagia insya Allah. Ibu punten pisan hayang jawab sing jujur jawab ai di Cisiih aya teh jalma nu sok ngomong kieu iraha nya aing siga batur pangrasa di dieu mah aya kabehnya ih di tadi mukun Bang Emok aya anu kitu aya nu ngusep kabeh aya di dieu mah lengkapnya punya lengkap aya nu sok kitu iraha nya kami doang batur. Eta nu ngomong iraha kami doang batur bisaeun keneh dahar henteu. Bisa bogaeun imah. Gaduh. Tiasaeun nyawa. Berapa orang, berapa juta orang yang hidup di kota-kota besar, mereka hanya mengandalkan jembatan. Mereka setiap hari di kolong jembatan. Mereka hidup membangun rumahnya terbuat dari kardus. Hari ini mereka makan, besok mereka berpikir dari mana mereka mendapatkan beras. Besok mereka bisa makan, esoknya lagi lusa dari mana mereka mendapatkan beras. Banyak orang yang diuji oleh Allah lebih pedih daripada kita. Ternyata urang mah diujina leutik ku Allah ngan ngarasulana gede ka Gusti Allah. Teras ibu teras. Lain maksudna mobil mah teras itu. Atuh
Tuh kebawakeun abi ke ibu nempo mobil tuh abi ge sarua nempo mobil ka ditu. Jaka doang kabawakeun ke ibu. Eta ilmu psikologi ngaranna ibu, sensor motorik jelema mah selalu mengikuti. Jadi lamun batur ngalieu atuh urang yang ngalieu sarua kitu ka bapak. Lalu pan cenah kiai lueun hamtu dasar ibu-ibu. Jai ibu-ibu malah ngomong, "Mung eleh ibu-ibu mah." Matakan bapak-bapak lamun keur gelut jeung ibu-ibu keur parese di imah mending mundur teratur. Bau, bapak polisi punten, Pak polisi gagah ge di dieu. Padan ramil gagah ge di dieu. Di bumi nama sok tanyakeun. Di bumi nama ku istrina eleh ibu eleh. Eleh. Matakan awas, lamun lalaki ngomong sakecap awewe 10 kecap. Lalaki ngomong 10 kecap awewe 100. Lalaki ngomong 100 awewe 1000, lalaki ngomong 1000 awewe 1 juta, lalaki ngomong 1 juta awewe doang entong ka tabrak mobil ngawek-wek eueureuna. Eueureuna. Minantu soho. Gaduh ibu parawan. Kudu nama kaelon eta nyin pemberitahuan dina surat undangan. 2 mubalik yang dihadirkan dua-duanya masih jomblo. Aku udah nama gitu. Jadi anu hadir di payunan abdi sadayana dihareup eta ngaranna Irma Ikatan Remaja Masjid anu Sehat Walafiat. Apan doang kieu mah inem. Ieu mah inem ikatan nenek-nenek masjid anu sehat walapeot. Geus parareot. Tapi ibu, walaupun hari ini ibu peot, walaupun malam ini ibu peot, kalau malam ibu menyatakan cinta kepada saya tolak cinta ibu, tapi saya tunggu cinta ibu di surga nanti. Sabab di surga mah eueuh ini kabeh ge jadi parawan deui. Daek ibu jeung abdi di surga. Ai salaki dikamanakeun. Daek astagfirullahaladzim. Ih, aing mah aya urang dinya. Ayo. Doang dia ngaji doang kieu mah moal eureun-eureun yang ngaji. Ya Allah ya Rabbana Karim. Awas balik deui. Jalma teh kudu syukur ka Gusti Allah. Bapak-bapak diuji ku Gusti Allah. Bapak-bapak lamun boga pamajikan urang cerewet batur gaeleh kudu syukur ka Gusti Allah. Gusti alhamdulillah abdi mah boga pamajikan cerewet, alhamdulillah Gusti imah abdi mah awet listrik teu kudu nyetelkeun radio jeung TV, cukup pamajikan tepak bujurna ngawek-wek. Aku kudu kitu wek terus di imah teureun-eureun. Batur mah imahna lamun nyeun imah nanyakeun ka baris kolot ngusir jurig ngusir jin dibacakeun ku baris kolot mah sadubuhun. Lamun nanyakeun ka kiai dibacakeun palak binas ayat kursi disebutna jampe tukuh dina kitab Surul Asrar. Do dijampean ieu boga pamajikan cerewet teu kudu dijampean ku kiai jeung ku dukun. Kunaon sababna atuh jurig ge mikir cek jurig boh ieu mah turatu aing dak cenah. Da ku cerewet teh ya. Kudu gitu. Itu bapak-bapak kudu bersyukur. Ibu-ibu harus bisa menerima apa yang diberikan oleh suami. Salaki datang gawe poe ayeuna menang duit 100.000 alhamdulillah. Ibu meuli daging hayam, meuli lauk, meuli tempe jeung tahu. Isuk datang deui mau duit teh nganukur 70.000 alhamdulillah. Daging hayam leungit tinggal lauk, tahu jeung tempe. Isukna mau duit teh nganukur 50.000 alhamdulillah. Lillah lauk leungit daging hayam leungit tinggal tempe jeung tahu. Isukna deui tinggal mau duit teh 20.000 tinggal tempe doang jeung sangu. Isukna deui mau duit ngan 10.000 buburu salaki rontok bejakeun kana ceulina. Bapana alhamdulillah sok sanaos 10.000 abdi mah syukur ka Gusti Allah. Insyaallah ieu duit 10.000 urang cekapkeun kangge sataun meuli kalender ya. Tah di tanggal 1 Muharram tepikeun ka tanggal 30 Zulhijjah hangge di ditu. Laju salakina hayang ngopi keduk Muharram cek ibu. Hayang dahar keduk Rajab gitu we. Hayang teh manis keduk bulan Mulud gitu. Mali kalender jeung naon. Matakan awas pepoje ka salaki. Salaki ulah ngarep-ngarep boga pamajikan geulis aya lipstik jeung wedakna tara dipangmeulikeun. Sok nempo batur cenah pan batur mah geulis pan batur mah lain nempo batur anu geulis pamajikan urang bere dangdanan bere lipstikna bere wedakna bere minyak seungitna bere naon ngaranna skincare-na pamajikan urang ge diurus mah bakal geulis ya. Setuju teh Bu? Dasar kahayangna. Laju ibu-ibu deui sarua aya jelema bersyukur mah sorful abdi jami'a ma'an amallahu ilaihi bihi.
nasarupkeun segala sesuatu di jalan Allah dipikarido ku Allah. Salah sahijina takdim taat kanu jadi salaki. Lamun dipangmeulikeun wedak ku salaki teh pake keur nyanghareupan salaki, ieu mah lamun make wedak lamun reka mana pasar jeung ondangan. Lamun reka pasar, lamun reka ondangan, pabrik cat pinuh pindah kana beungeut. Make wedak, make sedo, make blush on. Panggih jeung kiai, kiai kuat ruaseun si kiai. Doang trio macan si kiai. Kiai kuat sima masih maung si manusia aja. Kuat macam sampai sima kiai. Awas kade, lamun kagelisan bikeun kasalaki. Komo. Poe kemis mah kasur tina ranjang turunkeun kabeh kasur. Poe ku ibu gebugan ku eta ku sapu nyere. Duk sapu teh. Geus sore aya tadi asupkeun deui kasurna kana ranjang. Ibu ka Indomar ka Ciciih kitu meuli parfum. Sing loba. Nek sare ulah make jilbab, ulah make daster, ulah make baju. Nek sarena make lekmong, kelek katemong. Memeh sare jeung salaki semprotan heula awak sing seungit malam Jumaah mah. Dada. Kelek. Bujal. Halapan bujal kudu loba eta minyakna. Teu kudu kitu. Kumaha lamun salaki kami geus sare teh heula. Lamun salaki sare teh heula hudangkeun ku ibu. Dan kahudangkeunna kiai kudu didudut, ulah didudut. Kurilingan ku ibu bari sing korowok, apemna yeuh apem kitu. Eta lamun salakina teu ngaji mah, lamun ibu meraktekeun eta cek salakina, pancena dia mah beres ngaji doang jelema gelo. Eta salakina. Osok itu tara bapak-bapak pamajikan urang. Ih ngaku sorangan. Tah, ieu syukur ka Gusti Allah. Ibu boga salaki saayana sacukupna. Bapak-bapak boga pamajikan nu kumaha bae tarima. Sabab eta takdir ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kade lamun aya kiai, lamun aya mubalik can kawin, ulah sok ditanyakeun iraha kawin, ja eta mah aturan Gusti Allah. Eta peribados lamun ka Cilograng kabeh jelema nanya iraha kawin, ku peribados sok dibalikeun aya di dinya iraha maot. Ja jodoh pati bagja cilaka diatur ku Gusti Allah. Mun baturannya ka urang iraha kawin balikeun aya iraha maot itu. Hiji waktu mah alumnian di pasantren aya sababadan pribados, saantaragan pribados kabeh geus karawin marwa budak. Abdi doang nu sorangan nu can kawin di geroan. Panggih jeung nu ieu ka iraha kawin, panggih jeung nu ieu ka iraha kawin. Pan dililina mah urang ke jelema boga nafsunya didudut ku pribados Bu, didudut ku pribados diharewoskeun kana ceulina. Dia tong nanyakeun aing iraha kawin sabab nu geus karawin ge nginjem duit mah ka aing. Kuat repeh dikitukeun isieun meureunan jelema. Takdir ti Gusti Allah mah teu bisa dirobah. Awas kado. Aya nu bisa dirobah, ngaranna takdir mu'alaq. Ai mubarah mah teu bisa dirobah, tinggal dina Tufatul Murid sarah Johor Tauhid. Jadi syukur, ieu Kang Elon ngayakeun acara syukuran dieusi ku tablik akbar, geus nu geus mah geus tadi nu beurang nya, nu dangdut mah geus eta mah mudah-mudahan sing dihampura ku Gusti Allah. Lain ngaharamkeun dangdutna peribados mah, nek dangdut mah teu naon, ngaharamkeun oge abdi mah ngaharamkeun auratna, lain dangdutna auratna. Jeung musikna alatna lain musikna alatna disebutna eta haram sonai haramna sanes haram sonai haramna haram aridi haram anu teka anyar kieu haram teka anyar teh ai eta mah gendang suling dicepeng ku urang kitu atuh teu mata haram ngan lamun ditiup ku urang matak mopohokeun ka Gusti Allah jadi alatul malahi tingali dina Bidayatul Hidayah karangan ya Al-Ghazali karangan Imam Al-Ghazali teh kitu disebutna aure. Aistuna naon ibu bios? Antepkeun budak leutik baru lompatan. Ulah bapana doang. Temun bapana lu lompatan didudut ku abdi dia. Jadi keur syukuran murang kalina teh yang jalmi nu saleh. Ngadidik jalmi hayang jadi jalmi nu saleh hese. Tadi geus disampaikeun ku mubalik nu ti payun, matakan berikan pendidikan terbaik, maka Kangjeng Nabi ngandika dina hadis tu diriwayatkeun ku Imam Tirmizi teh, manahala walidun waladan khairan lahu min adabin hasanin. Teu aya paparin anu pangsae-saena ti hiji kolot kanu jadi budakna kajabi ti tata krama adab-adaban anu sae. Matak anak urang Bu pang nyeri-nyerina hate urang lamun urang nge sora anak urang leuwih kenceng tibatan urang bener teu? Ti leuletik di urusan keur ngising di obehan dahar dihuapan aing geus gede nyentak ka ibu nyeri teu kana hate nyeri
aya deui jalma datang ke pribados bari sesegrukan kiai cenah kami mah hayang jampe naon cita ibu hayang jampe supaya anak kami ulah ngome HP atuh cek abdi aya anak ibu bisa ngome HP diajarkeun aku saha atuh ku kami nama cenah dogol ongkoh anak embung kana ulah nyawa kana HP tapi ti leutik diwaukeun urang kana HP jakolot baheula mangadidik budakna peradaban yang sangat luar biasa ketika budak lahir borosot lahir kumaha kolot baheula aong akeng bake kok aya keneh nu kitu di Ciseih coba ge lamun ibu salaki keur ngamek cik ibu teh aong akeng bake kok menjadi dicabok ibu nage aong akeng bake kok artina aong akeng Allah anu agung bakekok ba hakikotun mun teu percaya tinggal dina kita beri Salatul Maimuniyah tafsir atanapi filsafat kitab Jurumiyah hartina ba hakikotun bakekok disingkat sabab kolot urang teh lamun ka budak leutik masuk cacadelan budak leutik naik kana tangkal cekolotna ulun wah kana akal bisi ololna otol cenah maksudna mah turun tong kana tangkal bisi kolorna kotor gitu pan dicadel-cadel ku kolot urang ya eta ge aong akeng bake kok sarua kitu ternyata kebersihan apa yang disampaikan oleh orang tua kita dulu aong akeng Allah anu agung bake kok ba hakikotun anukto wahia tahtal ba'i hiji titik dihanapeun ba ternyata aya dina awak urang saur Kangjeng Nabi ala wa inna fi jasadikum mudghah idza saluhat saluha jasadu kulluh wa idza fasadat fasada jasadu kulluh ala wahia alqalbu eling-eling yen dina hate urang teh dina awak urang teh aya hiji gumpalan darah lamun sae amal urang lamun goreng amal urang ala wahia alqalbu nu kitu teh disebutna hate ngotak singkade urusan jeung hate mah singkade ibu sadayana urang kadang-kadang lamun geus teresep ka jelema sanajan ngalakukeun bener ge teresep bae benernya tapi lamun urang resep ka jelema sanajan manehna salah kusabab urang geus resep sok resep bae sanajan geus salah ge jadi pendidikan kolot baheula ketika lahir aong akeng bake kok anak diceboran dibacakeun parancah kasemaran dibacakeun parancah-parancah anak lete supaya dipikara resep ku batur ai jelema zaman ayeuna borosot budak lahir ditewak ku ninina dieyong anak caha ieu anak cahanya anak cia cek budak teh matak budak teh ceurik ke lahir teh dalieureun karena ke aing lahir geus ditanya anak saha cenah budak teh kadawas disolawatan budak lahir teh set budak gede geus budak gede teh aya kewajiban urang mimiti lahir geus lahir eta budak diekahan sabab hadis Kangjeng Nabi kullu gulamin murtahanun bi aqiqatihi setiap budak anu lahir tergadai ku ekahna terang ekah ibu aya perbedaan antara ekah jeung kurban ari ekah mah kawajiban kolot kanu jadi budak ai kurban mah kewajiban masing-masing disebut lagi sunnah muakadah kifayah bari hukumna kurban lamun ibu boga duit dipake kurbana sunnah muakadah ibu anu kurbana atau bapak anu kurbana meunang ngadahar daging kurban tapi lamun kurban nadar cek ibu jeung bapak lamun kami kabeli anu kami rek kurban eta mah kurban nadar jalmi anu kurban nadar teu meunang ngadahar daging kurban jeung jalmi anu wajib kanapkahan ku eta jalmi kumaha lamun kieu ibu punten aya di dieu lamun kurban sok ngadahar tara anu kurbana dagingna tara tah lamun kurbana sanes kurban nadar menang ngadahar dagingna ngan ulah leuwih ti hiji per 3 lamun lain nadar kurbana ngan lamun kurbana dinadarkeun eta teu meunang ngadahar jeung jalmi anu dinapkahan kumaha lamun kieu jak kami mah cenah jelema teu boga kabeneran anak kami lahirna teh dina pas salat Idul Adha jeung dina poe tasrek aya domba hiji rek dipake kurban jeung ekah disakalikeun dombana mangan hiji ngan ieu domba rek dipake kurban jeung ekah nah hasil atawa henteu
tingali dina kitab Bughya launawa lamun nganiatan sahanawin jalma al aqiqata kana ekah wal udhiyata jeung kana kurban layah suluh henteu hasil naon ghairu wahidatin kajabiti hiji ingda hajin mungguh Imam Ibnu Hajar wayah suluh jeung hasil naon kulun sakabehna min zalika saking mengkono-mengkono madkur tina ekah jeung udhiyah jeung kurban teh eta mah hasil cek saha inda mimro cek Imam Muhammad Romli jadi cek Ibnu Hajar mah lamun dombana hiji dipake kurban jeung ekah nu hasilna ngan hiji doang lamun cek Imam Muhammad Romli mah lamun dipake kurban jeung ekah hasil saduana tah budak teh kudu dikurbanan di ekahan budak teh kudu di ekahan ku urang kurbanna mah keun bae antepkeun sina kurban masing-masing lamun gaduh artos mentak aya we bahasa kieu kolot baheula mah peribados ditaros ngaos di Sobang di daerah Sobang asana mah 2 minggu ka tukang pas peribados arek turun ti panggung aya bapak-bapak jaro nanya cenah pangmukakeun siloka kolot baheula mah aya bahasa kieu ulah kurban keur hirup keneh jadi ditu tarahal maraban cenah cek peribados meureunna eta jelema lamun kudu maraban anu dikorbankeun mah atuh meureun maot kudu mau koengnya mau koeng carulit jeung naon jeung karung meureun jeung jukut-jukut eta mah siloka kolot baheula cek peribados kieu jawabanna eta mah siloka kolot baheula mah kana pare hese usaha teu doang ayeuna duit hese daripada duit dipake kurban lebih baik dipake menafkahi anak jeung pamajikan sabab nganafkahan mah hukumna wajib ai kurban mah hukumna sunah muakkadah kitu nya Bu nya kahartos Ibu kartos dacan jawab minta di kartos dacan kartos upami tos kahartos mah atosnya sabab tos kahartos dacan atuh komo lamun acan mah ti tadi abdi ngablok bae ti koro tapi karipu ciduh ambalaya kadi-kadi tuh hareng teu ngarti-ngarti atuh rek naon diteruskeun je teu ngarti ieu mending geura enggeus jadi teu endahna aja punya. Jadi nu penting mah nya hiji anak teh begitu lahir ditewak ku urang di parancahan di bacaan ayat-ayat Al-Qur'an jeung sajabina nu kadua di ekahan nu katilu anak teh kedah dikhitan naon sababna kedah dikhitan parentah ti Allah Subhanahu wa taala ka baginda Nabi numutkeun supaya ngikut kaajaran Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salam tsumma auhayna ilaika anittabi' millata Ibrahim hanifa kieu Ibu upami urang kaduh murang kali teras murang kali urang teh candi sunatan teras eta murang kali ka masjid bari eta murang kali teu kajaga teu karaksa hadasna najisna ai budak leutik umpamana ieu bapak-bapak keur sarolat ieu tah ai kieu mah budak leutik candi sunatan ka masjid lempang nyerepet ka bapak-bapak kitu doang tah nyerepet eta teu matak ngabatalkeun bapak-bapak keur salat ngan lamun eta budak leutik can disunatan bari teu karaksa cikiihna nu nyingkrung dina helm eta budak leutik nempel ka bapak-bapak tah ku nempelna budak leutik bisa jadi ngabatalkeun ka bapak-bapak sabab eta budak leutik dianggapna sebagai mahmul sesuatu anu dibawa doang kieu ieu naon namina lamun sorban disimpen we dihandap kitu terus urang sujud kana sorban eta hukum salatna sah. Tapi lamun sorbana disimpen di dieu sorbana panjang pas urang sujud sorban teh heula ka dieu ka hareup terus urang sujud dina luhureun sorban bari sorban teh nempel kana awak urang maka sujud urang teu sah sabab sujud urang kana perkara nu kacandak bahasa fikihna disebutna mahmul tah kitu da abdi gaos ka pungkur kupun guru nyurahkeun teh sapertos kitu ngaos Fathul Muin teh di tilu tempat di tilu pasantren di Cianjur sanad ka Lirboyo di Garut sanadna ka Al-Futuhat ka Ayah Banjar ka Syekhuna Khalil Bangkalan terus terakhir mah ngawitan mah di Bandung di Pondok Pesantren Alisan dugikeun ka ayeuna abdi masih keneh janten santri mudah-mudahan sing jadi motivasi ibu abdi tasa nikah umur 28 tahun masih keneh di pesantren sing jadi motivasi urang dieu sing daraek masantren jabi mah ampun paralun lain kiai lain ajengan lain ustad
ja ustad mah usaha tara anak der disebutna ustad jadi sarung bae pan ustad mah ieu mah boro-boro boga anak pamajikan ge can boga masih kena di pasantren anyar keneh masantren ge dihitung-hitung mah meureun dipikeun kayana teh karek 18 tahun di kobong teh tepikeun ka ngalaman budug segala rupa budug sampikeun kana aya saeutik deui di dieu tah budugna ge. Tapi alhamdulillah sanajan santri dituduh ku batur budug tapi santri anu budug mah eta santri barokah naon barorok tapi teu sawios sanajan ibu boga anak budug boga anak barorok tapi ibu bakal asup ka surga gara-gara budak gitu yeuh nya gara-gara budug. Pak Polisi Pak Dan Ramil abdi ngaos tafsir Jalalain Bukhari Sunan Abi Daud jeung Sunan Tirmidzi santren Babu Salam ka Kiai Haji ka pangarsa muridna Zainul Akhyar ngaosna ka Bah As'ari ngaosna ka Bah Hasyim As'ari teu irang Bah Hasyim As'ari ngaosna ka Syekhuna Khalil Bangkalan ti mimiti tafsir Jalalain Bukhari Abi Daud Tirmidzi eueuh teu pernah mangihan katerangan jelema asup ka surga gara-gara budug eueuh lamun jelema ka surga gara-gara budak loba gara-gara budak mah loba kusaba budakna soleh mungkin asup ka surga lamun teu bareng jeung kolotna katarik asup ka surga tinggal dina kita beridu solihin sakitunya bunya mudah-mudahan sabang sulan deui abdi mah sekedar santri supaya jadi motivasi kanggo ibu bapak sadayana anak urang supaya daraek masantren amin ya robbal karena kehidupan yang paling enak tiada lain dan tiada bukan adalah kehidupan pesantren. Jadi santri mah geunah teu kudu mikiran dahar sabab geus aya di kiai teu kudu mikiran kalapa aya nu kiai ja kiai mah bala lager di mana-mana lagi uli maridhuhu dikanyahokeun ti ridona meta kata kiai lamun boga tanggal kalapa loba kalapana ulah ngarap-ngarap kalapa kolot ja cengkirkeun hege geus beak ku santri ja kiai mah ikhlas teh laju kiai kadang-kadang mah sok keheul ditulisan dina tanggal kalapa ku kiai dak santri ulah sok malingan kalapa kiai jasana jan kiai teu nempo Allah mah maha uninga eta budak santri naon kitu kapokeun mawa kertas jeung pulpen ditulisan deui ku santri kiai kami ge nyaho Allah maha uninga ngan Allah mah teu bawel doang kiai cenah astagfirullahalazim Gusti agung Gusti eta santri doang kitu mah santri rungkad santri doang kitu mah ngawas ulah nya punya eta mah doang kitu mah heureuy doang heureuy asli nama di pasantren teu kitu henteu ngawal moal lain wanian ai lain doang ai lain santri abdi mah mun santri abdi ada cara lutak berang-berang pan ngetolokan kamar tok Kang cenah naon jang manawi gaduh uyah jeung naon jeung sanguna teu lain minta uyah minta dahar eta mah pedah meureunnan aya santri pribados umurna rata-rata 20 tahun aya 40 siki ngaji nage lah ngaji kitab Al-Alit terus magrib biasana takrib jeung alfiyah tugikeun ka tos Isa subuh hikam eta bae unggal poe jeung barudak ngan ayeuna mah loba ondangan ka dieu ka ditu jadi santri rada teu kapaelu rada kaalaran teu mentakan nyuhunkeun doa ti ibu sadayana mudah-mudahan abdi sing enggal istiqomah di Banten goreng-goreng ge kieu-kieu ge petot-petot ge alhamdulillah dosen UIN Bandung abdi teh ngajar di UIN ngan geus nekadkeun dina hate sakola S3 nekadkeun dina hate Gusti lamun abdi dipaparinan rezeki ku Gusti abdi mah dosen rek eureun moal jadi PNS moal diteruskeun rek balik ka Banten rek nyieun pasantren sabab ngajar di kampus mah digaji ngajar di sekolah digaji ngan dina hate teu mangih tentrem beda keur ngajar santri sanajan teu digaji keur ngajar jurumiyah ngajar amil mah aya sifat tentrem dina hate nya bunya doakeun nya bunya mudah-mudahan sing dinasibkeun ku Allah hayang nyieun pasantren di Cilograng karek aya taneuhna nu can aya dua hiji jeung bangunan kadua jeung pendamping hidupna nu can aya
Atuh lain tah eta mun ibu boga bikeun tah eta itunya ayeuna mah satacan abdi lungsur ti panggung nyuhunkeun diro ikhlasna mangga pandanganna dikaluhurkeun pangangan kaluhurkeun ibu sadayana bu nu balik itu kaluhurkeun kieu bu tatos kieu dikeun bu baju jubah celana cutbra yo dadah goodbye nu leresna ti Allah nu lepatna kabodohan pribados wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.